Wallahu azizun dzul iqam. Sing ade ngalawan Allah mah lantaran Allah mah nubogana mere aturan ka urang secara syariat mun ku urang ditabrak bae engke dikenakeun sanksi. Moal aya nu bisa ngalawan Allah lantaran Allah mah azizun maha gagah ghalibun ala amri anu ngalahkeun kana seluruh urusan-urusan makhlukna lantikum anu bakal nyiksa engke di akhirat kena siksa Allah bahaya. Bahkan lain di akhirat teh di dunia ge bakal disiksa ku Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Gusti Allah. Geureng nyaritakeun soal deuk datang siksa darareukeut jasa. Lantaran hampir prosentasena lebih tinggi jelema nu maksiat ka Allah dibanding jeung jelema nu nurut ka Allah Subhanahu wa taala. Pelebah mabok, pelebah judi, pelebah zina, pelebah kitu nutus sholat. Hambalaya. Sadesa sabara rebu nu sholat bisa dihitung. Sakecamatan sabara rebu nu sholat. Kemudian anu riba, anu zina. Masya Allah tiap ayat perumahan dirinya lah. Dijin ajang perzinahan jeng pemabokan. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Iya baik ya kuari orang diharamkan riba. Tapi ngaji mah ngaji baik, pan ngeridit mah terus baik. Deleukeun tungtungna. Deleukeun tungtungna geus sabaraha jelema anu kanyenyerian ku sebab ngeridit. Anu diborgol ku sebab ngeridit ngawarung atawa noko. Anu diasupkeun ka penjara lantaran nyokot duit bank teu kabayar padahal awalna mah saeutik. Anu ribut, iyalah liyazuqa wabala am. Ri supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah karena urusan nyana nabrak larangan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya qadi. Kamari sahur Gusti Allah. Kaula bakal nyoba bakal nguji ka umat manusia khususnya orang-orang Arab bakal diuji bakal dicoba mana nu sabar mana nu henteu tentang larangan-larangan ngabuburan hewan. Mendak turunlah ayat ya ayyuhalladzina amanu uainu ariman baik lelaki maupun awewe la taqatul sayda wa antum hurum ulah rek ngabunuh maraneh kabeh kana buburan hewan-hewan kesit wa antum hurum bari aranjeun kabeh kondisi nakir ari haram baik ihram haji maupun ihram umrah. Salah sahiji larangan bagi jelema nu keur ihram ialah ngabuburon. Urang mah moal kajeun ku kumaha ge jadi dieu ge tara. Tapi kelantaran ka biasaan urang Arab bahkan dijadikeun satu maisyah kahirupan urang Arab ngabuburon ka leuweung ka gunung maka dilarang ku Gusti Allah ketika keur ihram. Lamun nyana ngabunuh wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajazaa'un. Sahabai jelema nu keur ihram ngabunuh hewan-hewan bari ngahaja ka ieu dikenakeun sanksi ku Gusti Allah fa'alaihi jazaa'un dibere sanksi dibere babales. Naon babalesna? Mislu ma qatala minan na'am. Hewan-hewan anu lindeut, ingon-ingon nu biasa di lembur, anu akur jeung hewan nu dibunuh. Pan ari anu dibuburon mah binatang-binatang leuweung. Embe, embe leuweung, onta, onta leuweung, mantak diurang ge aya molong. Mentak di Lampung mah baheula, di Palembang mah baheula,
Ina teh aye di kokolotrokan. Beheungna. Beheungna di kokolotrokan. Nah, di kangkalungan geus dileuweung teh ka nyawan kolotrok-kolotrok-kolotrok. Oh, aya nu bogana. Mun teu di kokolotrokan, nah ieu berarti kebeleuweung. Kitulah pangalaman kula baheula waktu di Lampung. Tak eta kos kitu, jadi kajauan tak asal ndek dilepaskeun ka leuweung, Kang Kalungan, kolotrok-kolotrok-kolotrok-kolotrok. Asal ndek di kaleuweungkeun kitu bae urang Lampung mah, urang Lampung, urang Sumatera. Naon sababna loba nu ngabuburon pan ka leuweung teh, lamun teu make, neh ku panah atawa tembak, nah iya atawa dijaring, beunang kebo leuweung ngaranana. Mun sapi, sapi leuweung ngaranana. Embe, embe leuweung ngaranana. Uncal, kijang, kijang leuweung ngaranana. Bari mah kijang ka jalan-jalan. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ya Allah. Jadi kuari di jalan raya di tol ge kuari mah dua nu loba teh hiji kijang kadua kuda. Kudu kaleuweung. Nah, ya kitu tah. Jadi hewan kesit jarana. Hewan wahsi. Jadi lamun keur ihram, manehanna ngabulu hewan kesit. Dudu leuweung, baik onta leuweung, sapi leuweung, mun atawa eueuh munding di Arab eueuh munding. Kebo teh eueuh di Arab eueuh teu betaheun kebo mah. Teu betaheun, teu kahartieun ku urang deko bisa teu betaheun kebo. Kebo mah hayangna gupak. Ai di Arab atuh jang gupak. Di mana gupak cak kebo teh aing keur iga aya nu pernah mawa ka ditu kebo kebo menta balik deui pulangkan saya cak nya nanti ke rumah istri saya kunaon emang waduh enggak ada buat gupak cak nya nanti teu bisa eueuh jang gupak mantak nu loba teh kebo mah di Australia buh keur kula ka Australia kebo masyaallah emang mana kita Australia di dinya di Cikupa kadit saya. Nah iyalah di daerah-daerah timur tengah moal aya binatang-binatang anu resep dicai lantaran di ditu mah daerah panas gurun disebutna Sahara. Nah iye lamun ke ihram menang kitu ngaranana ngabunuh hewan liar ta eta teh kena jaza kena sanksi kena balesan. Kumaha balesanana? Balesanana misluma qatala minan. Naam, kudu dibayar ku hewan lembur anu sabanding jeung hewan nu dibunuh kunyana. Kudu dibandingkeun jeung hewan-hewan jeung hewan nu dibunuh kunyana. Anu dibunuh naon ieu? Na ieu kudu dibandingkeun jeung hewan lembur. Hewan ternak anu sabanding jeung nu dibunuh. Saha nu nganyahokeun ana itu ngebundang banding gitu jeung tukang bandeng di Bandung. Oh ya kumuh bihi zawadlim minkum anu bisa ngahukumanana kana bundang banding gitu teh dua lalaki anu araradil anu nyahuan kana urusan ngabundang banding gitu. Saha nu nyahun di dieu aya kama Ibnu Abbas Imam Ibnu Abbas wa Umar wa Aliun ngabandingkeun pinu amah di badanatin lamun aya jelema keur ihram ajunyana ngabuburon ai prak meunangna meunang nu amah teh adalah manuk onta burung onta teh mun di urang mah sok dingaranan koswari. Eta teh manukna teh rada gede jangkung seetik bisa ditumpakan teh mah manuk tah. Sanajan eta sukuna leutik bisa ditumpakan. Mun teu percaya coba ge. Coba ge ka mana nya? Nu aya kula mah pangalaman baheula keur mondok di Garut pernah ulin ka ajengan Asikin teh eta di Sindang Lama ajengan Hikmat baheula Suharto ngrengrenganna mun ka ahli hikmat ka dinya geus maot. Ajengan luar biasa teh mah. Kuari ge loba yeuh urang lembur dina nu ngaraji ka dieu.
eta teh ajengan asikin mah ku sugih-sugihna ajengan nikmatnya nama meuli gunung engke bruh di embean tu geus teluk teluknya kumaha kumaha di gunung geus gunung ke butuh mencit sakali mencit 50 100 terus jadi angon sugih ajengan asikin teh bebesanan ajengan asikin teh kitu jeung Banjar jadi anak Banjar mantak kula ka ditu na ieu bebesanan jeung ayah salah sahijina tah kula diajak ka ditu keur jaman mondok anak-anakna marondok di Garut barang datang ka ditu nu jelema sugih tapi kiai nu maraca Quran puluhan dibayar anu zalalikir bae dibayar jadi nyana nunduk maraca Quran bae dijamin dibayar kan dibere hadiahna teh ieu kitu hikmat nu geus jadi. Kabarang datang ka ditu atuh loba hewan-hewan di antarana aya hewan eta nu aneh. Aya kitu bangsa aya merak mun kana langis teh aneh. Aya ieu kotok naon ieu ceuk ulah. Ku gede amat. Gede jangkung air suku nama leutik. He, barang kula nanyakeun teh ieu mah cenah bisa ditumpakan cenah. Coba mah enyem hileuy teh moal. Ditumbakan jatuh nilai bener eta sukuna leutik tapi mun ditumbakan teu nilai malah isuk nama nu imah belah ditu anakna boga hiji deui dua direndengkeun balap jadi dibalapkeun geus lain motor deui dibalapkeun manuk koswari balap asal bisa bae ta eta teh manuk tapi okos onta kemudian gagah bisa ditumpakan ngan ditumpakan ge aya kunu gede mah bisa nerah teu pati gede nu numpakna ngan eta kugunan kitu henteu milih be sukuna eta manuk nu amah ye di dieuna ta nu amah nah eta manuk kos kitu henteu pernah neuleu ditumpakan baheula dikeur zaman kula mondok diajak ka sindang lama ka ajengan asikin nah jadi kuarina ngeun ka babayang bae kitu kus ditumpakan kula ge malah melu numpak ngan ragag. Jadi sah kakarakman, tapi gagah. Masya Allah. Eta manuk ebuwa arita. Nye, Cet Ibnu Abbas, kemudian Sidina Umar, Sidina Ali, lamun aya jelemak ke ihram, kaleuweung ka gunung, ngabuburan, menang manuk duama, yakni manuk konta atau koswari, tak eta kudu didenda, dendana naon, dibadanatin ontakam. Denda berarti pajasaun mistu maqatala minan nam onta hiji ke ihram ngarusak manuk kaswari bayar onta lain dam bayar ieu mah eta kos kitu sanksina kudu mayar onta mahal onta teh lamun nu gede mah 10 juta duit urang rada leutik 7 juta nu gede 10 juta ulah coba-coba ke ihram ngarusak manuk nu mamah. Kemudian wa Abu Ubaidah tapi bakorin wahsi wa himarihi di bakoratin. Menurut Imam Abu Ubaidah, ayah jelma ihram ngarusak sapi leuweung ka leuweung Abu Quran mana misalnya bunuh menangnya na sapi leuweung taeta teh dikenakeun sanksi sanksi nabi bakoratin sapi lembur tuh masya Allah. Wa Ibnu Umar cek Imam Ibnu Umar wa Ibnu Auf fi zabir mun aya jelema keur ihram ngabuburon meunang kidang kijang teh ieu kena sanksina bisa tin embe tu kitulah nya wa kama bi Ibnu Abbas wa Umar wa garuhuma fil hammam dina man fil hammam dina masalah manuk lianahu yasbahu fil abi. Cina lamun aya jelema ngarusak kidang teh eta mah gantina cina ku manuk bae atawa diganti lain manuk lamun urang ngabuburan manuk meunang eta digantina kudu ku embe lantaran akur dina nginumna ih kos kitu nya yeulah nu nyaho tea adalah ya kumubiha wa adlin minkum diteruskeun dina hadis Kangjeng Nabi dina Bukhari dina Muslim dinyatakeun ieu gantina ieu ieu gantina ieu ieu gantina ieu ieu gantina ieu sesuai jeung ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibukukeun dikitabkeun ku para mazhab
aya perbedaan sautak saeutik antara opat madhab teh. Imam Syafi'i mah kieu, elatna kieu. Imam Hanafi loba nu perbedaan antara Syafi'i jeung Hanafi. Cek Imam Hanafi mah kieu, elatna kieu. Panjang caritana antara dua eta, Syafi'i jeung Hanafi, adapun nu dua hampir alalakur bae. Tah kitulah batur mah ngabongkar hukum tina saucap doang ge datang ka jadi kitab anu luar biasa gedena jeung poharana, tinggal ditinggalian bae engke dina kitab fikih. Hadiyam balihul Ka'bah. Nah, ieu teh merupakan suatu hadiyun, merupakan suatu hadiah sangsi ieu teh anu kudu datang ka Ka'bah. Maksud Ka'bah teh hartina mah tanah haram. Lain kudu dibawa ka Baitullah, dipencit di hareupeun Baitullah. Lain nu dimaksud nama lingkungan Baitullah yakna tanah-tanah haram. Andai kata aya jelema keur ihram ngabuburonna di tanah halal, tetep bae kudu dipencitna di tanah haram bae. Andai ngabuburonna di tanah halal atawa di tanah haram, lamun geus di tengah tanah haram mah tanah haram, da ieu mah kuduna pencit dirinya. Tapi lamun di tanah halal bawa ka tanah haram. Ieu di tanah haram mah di tanah haram mah anu ihram nu teu ihram ge kabehan tah mah, kabehan teu meunang ngarusak. Di tanah haram mah di tanah haram sing ada ya urang ge ya di tanah haram teu meunang ngarusak. Boro-boro ngarusak hewan-hewan di tanah haram, urang nu halal ge nu halal teu ihram. Komo keur ihram, keur ihram mah di luar tanah haram ge kena sanksi, komo di jero tanah haram. Urang ge urang nu teu ihram sok ka negeri Mekah, ulah teu meunang ngarusak hewan-hewan nu aya di tanah haram. Boro-boro hewan urang deuk balik bil barokah, cek urang nyokot batu Mekah yeuh, abe aing ka barokahan dibawa ku urang ka dieu, wajib dianterkeun deui. Cing hade eta teh ulah barokah-barokah sia. Dianterkeun ka ditu, masyaallah teu meunang nyokot batu, teu meunang. Kumaha cenah kieu lamun meuli batu cincin? Atuh meuli mah masalah. Meuli mah iman nu tanah haram, teu meunang dibawa ku urang. Mun kurang dibawa anterkeun, mun teu bisa anterkeun titipkeun. Sia ka Mekahnya, ampurannya, budak. Aing bakal balik teh mawa batu pangadatangkeun ka ditu. Heuh geus ka dieu, bawa. Tendeun bae geus kataran. Barang dianturkeun teh gede, sok gede hul, gede amat sih. Atuh berat ti aing. Atuh geus kitu bae teh tadi aing bil barokah hareng haram. Teu meunang sing hade. Hatta ngarusak hewan-hewan nula leutik nege di Mekah mah teu meunang. Ulah. Walaupun diiktilapkeun antara makul jeung geur makul, nu bagus mah tetep bae ulah. Tuh kitu nya di Mekah teh saulah sambarangan. Putas potes tatangkalan Mekah awas ngarusak batu-batuna dibawa ka dieu maksudna ulah. Aye kitu mah di Arafah. Tanah halal tamah. Nina tanah halal, urang ngarusak tanah naon di dinya tamah halal. Ngan urang keur ihram tetep bae teu meunang. Ngan kumun teu keur ihram masalah. Entek siga dihormati Mekah. Lantaran Mekah mah lain sambarangan, lain sambarangan daerah jeung negara. Pinuh ku malaikat di dinya. Tiap-tiap nulowong di dinya lah aya malaikat. Mekah teh lamun kadeuleuh ku urang serem, mun kadeuleuh ku ahli batin. Tapi lamun urang neuleuna make mata ieu dong sapira Mekah nya gunung malulu, nya panas, nya lah teu indah bae. Mentak aya nu ngabandingkeun, indahan mana coba Mekah jeung Jakarta? Atuh indahan Jakarta. Emang kunaon kitu? Wih, di Jakarta mah loba pingping ka deuleu. Sia mah kana kitu bae si tolol. Eta geus kitu tah. Tapi lamun ieu mata batin nu neuleuna Masya Allah, Baitullah teh eta teh hiji batu di sorga Hajar Aswad. Lain sambarang. Nu ngabangun Baitullah teh adalah Kangjeng Nabi Adam, memeh Kangjeng Nabi Adam Malaikat Jibril. Jadi diawali ku Malaikat Jibril baheulana. Ya Allah, inna awwala baiti wudi'a lin-nas alladzi bi Bakkah mubarakah wa hudan lil 'alamin fihi ayatun bayyinat wa hudan al-ayat. Nah ialah Mekah. Nah ieu bakeur carita ahli-ahli batin ca Kangjeng Nabi mun hayang nyaho
tiap-tiap lolong kerang Mekah eta malaikat, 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 malaikat. Kurang namun inget kadinya inggis di Mekah. Inggis didadakeun ku malaikat. Ayo kemana sih? Kemana sih? Ayo kemana? Ke pasar cek malaikat teh. Ya. Siapa ke pasar madul meuli naon di meuli naon? Teko. Cek malaikat teh geus teu butuh jadi geus teu nginum. Sia mamureureun wadul gede teleutik gede. Wah gede amat meuli tekona sia mah. Atuh beuteung sia mamureureun cak malaikat teh. Dideuleukeun ku malaikat, diseuk-seurikeun ka ku malaikat teh, diseuk-seurikeun. Masyaallah, tapi barang balik ke Indonesia dibawa jadi bikin, ojang bikin, cek malaikat teh bagus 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 bagus. Eta urang Inggris, siga de Mekah teh masyaallah. Entek lamun aya kafir asup ke Mekah, jo anjing hideung dikerek kebae ku anjing. Cing hade. Jelema munafik bae, munafik eta digonggongan anjing bae tah. Jalan jalan ka Ziyad, Ziyad, Ziyad Sud. Eta anjing loba jasa di gunung. Kong. Aya jelema ditutur-tutur bae ku anjing urang Indonesia. Urang Indonesia dituturunya nyeuleuk deui anjing kong, anjing kong kitu bae tah. Nyala lompat, anjing lompat terus bae. Mangkana luhur imahna di ditu. Dituturkeun anjing bae. Nah, eta teh berarti bermasalah ibu daki ku anjing mah kaambeun. Kaambeun eta lain sa anjing-anjing malaikat sing ada. Masya Allah Mekah teh luar biasa. Kudu ditekadkeun deui di Madinah, setiap Madinah hiji mah loba malaikat, kadua kudu boga perasaan setiap lolongkrang eta pernah katincak ku Kanjeng Nabi. Setiap nu pernah katinca ku Kanjeng Nabi timbul malaikat. Kitulah tekadkeun kurang Madinah lain sabarangan. Jelema nu geus datang ka Madinah maka sorga bae geus wangana. Ica Kanjeng Nabi manzara qabri ba'da wafati wajabat syafaati. Ya Allah, saha jelema nu datang ka kuburan kula sabada wafat kula geus pokona mah wajib ditulungan ku kula. Ya Allah ya Rabbi, atuh urang unggal salat asyhadu an la ilaha illallah nunjuk asyhadu anna Muhammad Rasulullah sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Da, urang teh endek kadinya ka kuburan nu kurang sok dibabaca salat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Engke mah datang. Sedengkeun Kanjeng Nabi mah tempat teu maot. Teu maot Kanjeng Nabi urang datang ka ditu teh. Woi, dadah jeung Kanjeng Nabi teh. Aduh, di dieu ge aya nu ngadadahan Muhammad. Ay Muhammad, Muhammad, Muhammad tukang cabe jadi itu mah. Ya Allah, ya Rabbi, nayana urang kuari sholli fardhul maghribi salasa rakaat mustaqbil al-ka'bati teka deuleuh ka'bahna begitu urang gok di Mekah ieu horeng ka'bah nu sok dibabaca ku urang ketika urang Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad ieu horeng maqamna Kanjeung Rasul teh tekadkeun sepanjang jeung salebar Madinah pernah ditincak ku Kanjeung Nabi. Munur pernah ditinjak ku Kanjeng Nabi unggal dampalna nimbulkeun malaikat. Berarti pinuh deui bae ku malaikat. Kitulah ahli-ahli Allah nyaritakeun tentang Mekah jeung Madinah. Ulah dideuleuh ku bata ieu tapi deuleuna ku mata ieu. Numpuk wali-wali Allah di Mekah. Neuleueun nyana ka urang bagi jelema nu boga adab ka deuleuh ku wali. Sok didegetan ka ku wali. Sok didegetan. Tak sing ada orang munkar di Mekah, aya nu ngadeukeutan set. Oh, cik urang ieu asana wali. Ieu asana ieu urang keur salat nya ngadeukeutan. Beres bere salam Noel ka urang. Penta-penta ieu mah lain wali atuh. Aya nu ngadeukeutan tukang menta-menta. Ya Allah, ya Rabbi badiyam balighul Ka'bah. Sebagai hadiah anu kudu didatangkeun ka Ka'bah yani ka daerah tanah haram. Pencitlah di tanah haram sodakokeun ka fakir miskin tanah haram. Teu meunang kurang dipencit di mana bae. Misalna di luareun tanah haram, tidak bisa. Wala yajuzu ayyazbaha haitsu kana. Di tempat mana bae di tanah halal teu bisa. Dinasabkeun 8 bahadian eta
dapat baligo eta jadi sifat tina lapat samemehna adiam baligol Ka'bah. Ini mah tukang maca alpiah ya mah. Sanajan didopatkan kana lapat gabalantaran idopat na eta mah sekedar idopat lapat dahungkur idopat lapziah tamala tukidu taripan temedahkan kana tarip anu geus gaji mah nyaho. Anu pernah masantren mah unggut-unggutan. Iya betul. Mentek mun aya nu dijigeureun unggut-unggutan tanya, naon sia? Poho bu. Aduh. Mun urang nyaritakeun idopat aya idopat anu maedakeun kana tarif, lamun mudok ilehna maripat. Model kitab Zaidin, gulam Zaidin. Tak lapat kitab diidopatkan karena lapat Zaid, lapat gulam diidopatkan karena lapat Zaid. Lantaran budok ilehna eta maripat, geus eta idopatna lapat kitab atau lapat gulam karena lapat Zaid medakeun karena maripat. Lamun budok ilehna ieu adalah nakiro medakeun karena taksis gulam rojulin, kitab rojulin. Eta teh idopat lapat kitab atau lapat gulam kana lapat rojul lantaran rojul teh anak kiroh geus medahkeunana kana taksis geus idopat teh aya nu medahkeun kana tarif aya nu medahkeun kana taksis aya nu teu medahkeun kana tarif teu medahkeun kana taksis mana ieu tuh teh ieu ngodok ieu yeun mantak kurang kudu rajin kudu kodok kapanggih urang ieu ngodok idopat saya tidak bohongan di dieu aya mana bohongan di dieu na aya cenah cek di dieu na ieu maliana idopat tahu lafziatun la tubidu tarifan teu medakeun kana tarif teu medakeun kana tasis nu sabenerna mah ieu mah lantaran ieu mah idopatna idopat isim sifat diidopatkeun ka mamana bae ge henteu ngarobah kana kana kirohan geus ana teu ngarobah kana kana kirohan tetep bae teu medakeun kana tasis teu medakeun kana tarif atupan diidopatkeun abe hampang sungut doang tuh kos kitu mentak ge ngaji mondok atuh mondok jadi ngeunaheun mondok weh jeuhnya mondok bebejak ka ditu kana di imah mana naon bapana mondok lah kulaan emang mondok kiai gini tahan mondok aing kebita jasa ka kiai ini mondok bae doakeun bae nya tuh aing di imah ribut bae mondok jadi lain deuk ngaji nya mah nyili borenganan paling keur ribut tetek bisa aya aki-aki mondok lain deuk mondok mah nyilib masyaallah guys. Aya babna dina alfiyah mah bab idofat. Masya Allah. Aya nu salilana medakeun idofat teh kana taksis bae teu medakeun kana tarif salila alam dunia aya. Kos kitu nya atuh geus dibagi-bagi. Kos daun, kos idofat talapan gairu, idofat talapan misu model tadi tah. Mislu ma qatala minan na'am lapat mislu lapat gairu jeung reng-renganana atuh geus diatur-atur ku ahli nahu asal urang geus ngaji alfiyah bae pokona mah maca kitab teh geus pokona ngeunaheun bae moal aya salahna jelema lamun geus ngaji alfiyah maca kitab moal aya salahna moal kajen teuing salah kajen teuing sok teu salah. Ci atuh kudu teu salah sakira nu ngahareupan lagi anu teu ngaji ieu. Itu nggak baik. Ini nggak dehem gak. Minal ardi. Salah ini. Minal ardo. Iji deh idu berarti. Minal ardo. Nanti lu salah kene pak. Oh berarti ulah di eraban. Minal ardo. Bobom sia. Ardi sia dehem kain. Aduh dehem, ku aing teh di eraban ge dehem kene bae goblok sia. Ieu tuh aing mah keur batuk bae. Oh, batuk bae. Sugan aing ngadeheman aing. Aing nu teu ngaji mah ngagibeg aing nu ngadehem ge. Eta teu ngaji karana aing nu ngaji mah minal ardi. Minal ardi. Dehem deui sia. Cabok sia ku aing. Ieu tuh aing mah batuk. Oh, batuk. Sugan teh ngadeheman aing. Teger aing nu ngaji mah. Jika turun gaji pun mantep ke mual ayah salah nak. Mual BKJN kukumah ke. Sengkilang salah teka tara.
Aya bae aya salah wae teu katara bae. Dicepetkeun ku nyeur macan. Aduh, beres. Yes, pokoknya. Mun menta ulang deui ya, wah, ulang deui. Orang teu bisa. Hai kiai mah mah leleh ku murid ya. Mana eleh dongeng kiai mah ya kiai samar-samar maca kitab sedangkan aya murid rada pinter rada samar murid nu pinter kali jangan dengar baca mama didengekeun terus padahal makunya ada dicoret. Beres, pinter siap. Pareng eta mana guruna coba? Nyana keur ngaji ka guru murid. Terus ewehna bae pokona mumu guru mah. Des alhamdulillah datang ka imah mah ada si eta jeung ngene teh. Tak gelamun murid ditah maca, berarti guruna teu bisaeun eta. Aduh ya Allah, ya Rabbi. Macem-macem bae guru politiknya. Tapi di Banjar mah titah maca ku ayah teh. Bisa ayah mah nyawan bae dik. Ayah teh nu mantak disebut min jumlah disolihin di antarana kieu. Mun maca kitab teh patumuin. Ayah bae ditukang padahal mah ditukang ngajina si santri. Hees, nu hees ditunjuk ku nyana. Udin. Oh, sakian aing mah geuning. Nu mantap di tukang ge tunduh. Atuh. Eta aya masanya jan diharep, diharep peureum bae panya nama ce kitab dari sekolah tongkol. Dedi, nu hees teh dititah. Dititah maca, nu mantap tilok aya nu hees. Ngaji teh aing mesti dipasti dititah pan. Kuduh, engke ge di dieu bakal aya ulangan ye. Lamun nu bisa tuh balik, anu teu bisa tuh disetrap. Ceknya naing maning disetrap di bareda hareup ku kiai. Eta ayah teh puar betak datang ka kuari, unggal pasantren teh titah maca nurutan ayah Banjar almarhum almagfur lah. Masyaallah. Ieu mah keur cerita-cerita idopat teh saeutik tahliana, idopat tahulab ziyah. La tufidu ta'rifan. Masyaallah. Mantak ka ditu na ge teu mah wawasual bizal mudofi mugtapar in muslat bisa nikah jadi syarat dan selanjutnya lantaran memang eta mah labziyah ala kadar. Kemudian mana pailam yakun nisain mitun minanam lamun buronan tersebut aya anu ngabandingan tina sato ingon-ingon kos kumaha kal uspur wal jarod seperti manuk piit jeung simet pan eta mah eueuh ngabandingan jelema ngaburod benang piit jelema buburan menang simet eta kumaha eta pan eta mah eueuh babandinganna ta mata naye mah paalahi qimatu hargana bae harga piit sabar deuk sodakokeun harga simet sabar deuk sodakokeun di tanah haram ku ulah-ulah na ngarusak jeung ngebunuh dina waktu eukeur ihram ngebunuh hewan-hewan masyaallah. Mentet dijelaskan cara najang kena sanksi, jang nu kena sanksi. Tapi berarti bisa tilurupan nomor kahiji tadi tea kugusi Allah dijelaskan cara najang fajaza mislu ma qatala minan na'am. Nomor kahiji mun aya jelema ngabuburon keur ihram eta teh kudu dibayar ku hewan hingon-ingon nu sabanding jeung anu dibunuhna nu nyahuan soal babandinganna adalah jelema nu maher dina urusan kehewanan. Tanyakeun engke ka urang Arab, urang mah kuari geus teu kudu nanyakeun kang urang Arab. Tanyakeun di Fathul Muin, tanyakeun di Riyadh, tanyakeun di berbagai kitab-kitab fikih geus lumpuk di dinya meunang nyatetan para ulama. Alhamdulillahirabbil
alamin nomor kedua nahal kafaratu ta'am masakin atawa teu meuli hewan tapi ieu mamayar ka parat bae jazana teh na eta mere kadaharan-kadaharan ka para miskin-miskin sakumaha saharga hewan anu ngabanding. Ande kata tadi teh ngabunuh na teh manuk koswari atawa manuk onta. Eta teh pan sabanding na jeng onta. Berarti harga onta anu bisa dipake nebus. Eta teh anu bisa dipake korban atawa dam. Berarti nuges manjing. Karena itu korban 10 jutaan. Mun munding 10 jutaan. Mun sapi 10 jutaan. Make harga na bae make duit kafaratun ta'amu miskin. Kuari bapak meuli beas bae bagikeun ka fakir miskin Mekah. Dua. Nomor katilu. Awadlu wa nikasyama. Atawa moal make hewan nu sabanding, moal make hargana. Kuari bandek make puasa bae. Mangga bae. Make puasa jadi tilu carana. Pek. Bayar ku nu sabanding. Mangga. Ah. Dek make harga bae, harga nu sabanding. Mangga, ah dek puasa bae, hey bae. Puasa kudu sabaraha poe Kiai? Saleter sapoe. Berarti lamun 10 juta, 10 juta. Bagikeun. 10 juta teh ya berarti 10 juta. Sabaraha leteran eta 10 juta? Coba bana tukang beas ngacung. 10 juta teh sabaraha toneun, ayo. Kitu bae kelamaan. 10 juta hayang nyawa coba ye. Coba nama. Lamun 1 ton teh sabaraha duit kuari? Kula isin-isin deh tuh tukang beas. 1 ton sabaraha duit? 4 juta. 2 ton 8 juta berarti 2 ton setengah kan? 2 ton setengah teh sabaraha liter? Atau kilo we kilo berarti sabaraha ribu? Imannya 2 ton setengah teh sabaraha kilo? Barodo kabeh heran aing mah. Seberapa kilo? 2.500. Manya seutik amat. Hah? Sakintal seberapa liter? 100. Lamun 1 ton 1.000. Berarti lamun 2 ton 2.000. Mun 2 ton setengah berarti 2.500 liter. Lekir cerita liter beh. Berarti 2.500 poin. Kaburu modar sih ya. Kaburu modar. Masya Allah. Kiai cendaya mendek puasa bayi jatuh buka harga. Mangga. Aju lamun teka buru ta. Puasa teh ya. Kakarak geh setahun atau dua tahun. Dua tahun teh kali 360. Kakarak geh saparona berarti kan. Ncan saparona geh. Paeh. Terus kan ku anak na. Cak anakna sial. Aing lain dititipan harta puasa. Goblok ya abah. Masya Allah. Nayalal yadhuqa wabal amri. Numantak busi Allah ngenakin sanksi, ngenakin jizyat, ngenakin babales. Bagi jelema nuker ihram mun ngarusak. Lantaran eta teh kapan larangan sobar atawa henteu sia. Andai kata teh sabar make jeung ngarusak dikenakeun sanksi sebab nabrak larangan. Setiap nu nabrak larangan pasti kena sanksi. Nah, supaya karasa liyahu qawbala amri supaya ngarasakeun kana beratna siksaan babales urusan nabrak larangan. Numantake eueuh henteu termasuk teu manusiawi ja Allah geus ngalaran. Geus asal cak awak kitu-kitu bae aya hikmatna. Ulah kieu, tolak tilu jadi hiji lantaran keur marah. Oh, lamun tolak tilu jadi tilu bae tidak manusiawi, cabok. Beungeut mah kos kitu mah. Sungutna jebeokeun habek. Sakalian ngejebeo. Jadi tidak manusiawi, cak saha tidak manusiawi ieu teh kapanu mantak manehanna. Ia dikenakan tilu jadi tilu bakin kubro temenang balik dari dengekan takut seli para depan
Mui besi nggak jadi kentilu jadi hiji sih ada ulah nurut sih ya. Tilu supaya non liaru kawabala ambri supaya ngarasakan nabrak berat nalarangan kos gitu. Sambarangan rumah tangga teh kapan supaya harmonis ulah sacuam-cuam na iya mah bentrok saya teh kok siak wae emang dititah kos gitu sok raja amat sih sok hebat amat sih salaki asal deut ribut tolak siak wae geus dua asal ribut bahasa teh balik siak itu babur ka imah buah pamoyang siak kan eta teu beres eta kos gitu eta. Coba eta isuk-isuk mah dicarekan, magrib diusap-usap, goblok nun teh coba. Buktina kunaon? Aye ribut ka dengge ku tatangga gudumbrang godombrang, aireuneuh terus. Ada teteh beres eta kos kitu, awet trajat ngaranana. Kuyuhan bisa ditumpahkan gitu pamajikanna. Kamari ribut, tadi ribut beuting. Subuh baseuh deui buukna. Heran aing mah. Aduh merenanan parerem bae nu di luhur mah nu di handap bae utek-utekan mereun. Masyaallah. Tah ieu ulah sacuam-cuam lah atuh mantak dilarang ku Allah untuk supaya rumah tangga tetap stabil jeung harmonis. Marah mah marah bae, omongan tolak bae udah dikaluarkeun. Hiji bisa rujuk, dua bisa rujuk, tilu diancam ku Allah liyadzuqu wabala amri. Supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah. Ieu keur carita larangan mah lain ihram bae ngabunuh. Ieu bae ge ieu kuari urang diharamkeun riba. Tapi ngaji mah ngaji bae, pan ngeridit mah terus bae. Deuleukeun tungtungna. Deuleukeun tungtungna geus sabaraha jelema anu kanyenyerian ku sebab ngeridit. Anu diborgol ku sebab ngeridit ngawarung atawa noko. Anu diasupkeun ka penjara lantaran nyokot duit bank teu kabayar padahal awalna mah saeutik. Anu ribut, iyalah liyadzuqu wabala am. Ri supaya ngarasakeun beratna ancaman Gusti Allah karena urusan nyana nabrak larangan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu sing hade lamun urang nabrak larangan di akhir, lamun teka tobatan pasti baik. Ku Allah dibere lauk nyicipan. Ieu teh anu mantak lamun cek ahli bayan mah, ieu teh termasuk kana istiarah. Istiarahna istiarah bil kinayah. Berarti majazna ieu adalah majaz akli, mata wujida. Majazun akliun wujidat istiaratun bil kinayah. Nah, lantaran kok ieu make liyadzuqu aidzauq mah biasana kana kadaharan. Berarti di dieu teh ngaisdadkeun makna fiil lain kana parantina liyadzuqu wabala amri. Kok ieu teh wabala amri teh diakurkeun kana kadaharan. Jaisnadna dzauq mah kuduna kana ta'am, kana syarab. Urang mun ngadahar barang, barang ngadahar kadaharan kumaha rasana? Tazaok tangaranna tah. Cicipan coba, oh amis, cicipan coba, oh pahit, cicipan coba, oh panas. Eta zaok. Ari ieu mah ye, siksa, ai siksa mah lain zaok kuduna. Tapi di dia dibahasakeun liyadzuqu wabala amri. Mentak wabala amri disarupakeun kana ta'am. Dina pada lantaran karasa. Walaupun ari zauq ta'am mah karasana kuleta, ieu mah karasana kasakujur awak siksa mah. Ieulah majaz bil kinaya. Begitu ka harti bae kunu teu ngaji mah kitu amat teu pangajinya. Itu mondok mah hese bae. Kajen kukumaha ge. Nah ieulah. Afallahu amma salaf. Lamun nu baheula kungsi ngalaksanakeun memeh diinstruksikeun ku Gusti Allah. Padahal mah Islam teh geus aya, haji geus dilaksanakeun, ngan encan turun ayat ieu ketika manehanna ihram pernah ngabuburon. Tah ieu kumaha ye? Enggak pernah ngabuburon, pernah ngabunuh hewan liar. Memeh diinstruksikeun. Assalamualaikum amma salaf. Nu geus dilaksanakeun ku para muhrimin, para ihram. Jelema nu keur ihram
nyana ngabunuh memeh turun ayat ieu dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kumaha lamun ku ari geus turun ayat ieu haju aya larangan dilaksanakeun bae. Wa man ada fayantakimullahu min sahaja leman nu ngaliwat wates padahal mah geus turun ayat ieu larangan bagi jelema nu ihram teh ngabuburon ngabunuh hewan tapi nyana ngalaksanakeun bae awas payan takimullahu minhu Allah bakal nyiksa ka eta jelema dikenakeun sanksi nu tadi teh mun dilaksanakeun amat mun teu dilaksanakeun di akhirat bakal dikenakeun siksa wallahu azizun dzu iqam sing ade ngalawan Allah mah lantaran Allah mah nu bogana mere aturan ka urang secara syariat mun ku urang ditabrak bae engke dikenakeun sanksi moal aya nu bisa ngalawan Allah lantaran Allah mah azizun maha gagah ghalibun ala amri anu ngaraikeun kana seluruh urusan-urusan makhlukna gantikob anu bakal nyiksa engke di akhirat kena siksa Allah bahaya bahkan lain di akhirat teh di dunia ge bakal disiksa ku Gusti Allah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Gusti Allah. Geus nyaritakeun soal deuk datang siksa darareukeut jasa. Lantaran hampir prosentasena lebih tinggi jelema nu maksiat ka Allah dibanding jeung jelema nu nurut ka Allah Subhanahu wa taala. Pelebah mabok, pelebah judi, pelebah zina. Pelebah kitu nutus sholat. Hambalaya. Sadesa sabara rebu nu sholat bisa dihitung. Sakecamatan sabara rebu nu sholat. Kemudian anu riba, anu zina. Masya Allah tiap ayat perumahan dirinya lah. Dijin ajang perzinahan jeung pemabokan. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Geus lain rahasia deui. Geus lain rahasia deh setiap ayat perumahan dinyalah dipakai ajang permaksiatan. Dinyalah dijadikan ajang permaksiatan minuman, zina, judi bahkan dibuat gereja. Ieu mentek kaharepna ka dieu ka urang wallahu alam sumarekon datang ka dieu terus ka Kendal ka ditu sabaraha rebu nu bakal dibebaskeun. Kuari mangeunah bae bebaskeun meuli motor bebaskeun meuli mobil bebaskeun nyieun imah bebaskeun kawin deui gampang tapi engke deuleuh Tangerang sumarekon aya itu Bumi Serpong tingali di ditu buh menjulang anu luar biasa tah bagi jelema anu urusanna mikiran agama mah geus kapikir kumaha engke na tasih. Kuari mah jelema anu calo mah komo, lurah mah komo, nu jelas mah bebaskeun boga duit, bebaskeun boga duit, bebaskeun boga duit, hanya keuntungan sejenak tapi ka dituna. Kuari urang masih keneh loba kiai nu ngabimbing nu rada baraner kada isuk pagetok. Kiai nu lalempeng geus areueuh, tinggal kiai-kiai Golkar nu araraya endek dikamanakeun jelema. Ieu anak incu urang, urang teh kuari sedih boga anak. Nah, meureun maneh teh bakal anak boga anak deh boga incu. Maneh teh di zaman incu mah kumaha meureun. Teh ieu teh urang geus sulit mantak loba geus dititip-titipkeun kolot teh sing ade. Cek kudu ngaraji, kudu masantren. Kuari geus loba di Jakarta ge kula lain ta minggu kamari. Eta geus boga pikiran kos kitu. Jelema-jelema gede teh geus rada warasiat ka anak naon mantak ngomong bakal loba nu masantren ge. Nyana khawatir ka hareupna lain lalagaan ieu mah. Dantaran pemerintahan urang geus pemerintahan Amerika. Tingali Freeport. Freeportnya kajenting parah. Orang Papua tetap baik. Presiden sugan bisa menangani. Dialog demi dialog. Dialog makin dialog. Ayah. Ujung pangkalnya. Naon sebab geus dikuasai ku Amerika. Nyanana diwewelan. Kuari. Kuari. Seberapa puluh nu korban. Bakal selesai. Moal. Lantaran geus dikieu ku Amerika. Termasuk di negara urang. Mantak jelema gede kuari geus wasiat. Geus wasiat ka anakna di zaman incu mah bahaya na gede jasa wayahna pasantrenkeun. Nyah pasantren teh teu geus sukarolot teh geus loba nu ngaromong kitu. Nyana teh geus deuleuh meureun ka hareup beuh bakal nepi ku bahaya. Di Jakarta dibangun seperti kitu mall-mall dan lain sebagainya di deuleuh ku mata nyana meureun walah ieu mah bahaya jasa.
mun kamari ieu mah jelema masih kene ararisin sadengkul keneh make calana ditekeun saya ti kana pertengahan pingping kuari mah di Jakarta teh geus tinggal hese ngomong lah ieu aduh coba eta kaos tadi kejerokeun calanana nu sakitu teh beuh beubeulah nage ka deuleuh masyaallah tinggal caki haji be alhamdulillah Lailatul Qadar datang goblong geus tolol das neuk kumaha deui ko muka hareupna lamun kamari mah kamari ieu jelema ieu deka jablay teh jablay susumputan neuleup kotona doang kuari dipintonkeun di kaca diputerkeun bari sataranjang masyaallah deuk kumaha coba sekali-sekali dong ke Jakarta. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Masya Allah. Ieu Indonesia. Karena dicekel kurang Amerika kos kitulah. Mana adab-adaban Al-Quran. Mana adab hadis. Menghina ka Quran. Menghina ka Allah. Menghina ka hadis. Menghina ka Kangjeng Nabi. Urang teh terhina kunu kos karar itu. Kunu mabok. Urang geus dijejeleh geus dihina. Kunu korupsi geus dihinakeun. Kuno riba, Quran geus dihinakeun. Komo kuno koskarar itu. Ndeuk kumaha kaharepna? Na'udzubillah min zalik. Na ieu basil liyadzuqa wabala amri. Allah teh cek Allah teh ku aing kana karasaeun nyana lantaran nyana nabrak larangan aing. Geus teh samar deui tsunami. Puting beliun, kemudian gempa, banjir. Lapindo deuk datang ka iraha wallahu aalam. Geus sabaraha rebu manusia anu terdampar. Anu teu puguh nu tanggung jawabna saha nu kudu tanggung jawab kehilangan harta, tanah, rumah dan lain sebagainya. Tuh ieulah Indonesia teh kos kitu siga aya pemerintahan. Mun dipajar eueuh ja aya bungkeuleukna dipajar aya loba nu terdampar teu diurusan geuningana. Ulah-ulah masalah gede rebuan kitu. Eta bae masalah anu ngan saukur kabanjiran imahna beak nyana numpang di desa teuh nu nguruskeun tetep bae kudu nyana keneh bae. Kudu nyana nu upaya, eueuh bae upaya-upaya pemerintah anu bener-bener karasa ku masyarakat. Ieu mah keur carita ungkapan nyana ja urang mah alhamdulillah kuari ungkapan nyana. Ya Allah ya Rabbi, ceurik batinna sampaikeun ka loba jelema nu geus teu ngaku ka nagarana. Nagara aing padahal mah ieu. Tapi kok aing kos kieu amat loba jasa, mentak azab bae turun ti Gusti Allah. Nah, ieu teh menantang azab Allah lantaran urang-urang kene innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi an. Fusihim. Yuk, orang upaya kenurapi. Lantaran ayah malaikat di dia jeng para wali anu ningalikan. Nah, iya teha. Kenyanan usul ke Gusti Allah. Padahal Allah mata kudu kitu ngantamang. Jadi sunatullah wey. Kos kita tergantung kumaha orang. Wuhillalakum saydul bahar. Wallahu a'lam.